Welcome back to the channel Triana. Ya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini. Karena subscribe itu gratis, gak dibayar, gak dipungut biaya. Subscribe, subscribe, Kalian tinggal subscribe, belum subscribe, subscribe dan bunyikan loncengnya. Subscribe. Subscribe, oi. Subscribe, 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 subscribe. Banyak. Blacker. Itu loh, Pak. Mungkin meri di luhur rakit. Boko wadahna Meri. Bakatul. Sanes nyeri ku panyakit tapi kabogos jeung ditikah batur. Virus. Aji aja aji. Hayam kate main catur. Terus PDKT malah ku batur. Ya. Namanya jarang Sunda. Kamari kurang naik motor, lewat nanti tikungan. Terus tikungannya kurang lempeng. Ya. Ari di Sunda mah mata teh panon. Ari di Indonesia? Mun di Indonesia panon teh itu mata. Nah, ini. Ah, mata. Ini mata. Aya daun warna koneng di sakuan ngajero calana yang ulin ka si Neng tapi sieun ku bapana anjing. Ah. Mang Komar bajuna ungu mangkat melem jarami kuring rek dahar eueuh sangu kepaksa nyen sareme ah garing euy. Nih nini di Cikiong. Meniham. Nih nini nginum jajamu. Hari ini aku kangen sama kamu. Ya. Bagerget namanya jadi orang Sunda. Kamari urang beli bakso tahu si mana dicarikan. Nah, carikan. Sebenarnya dagang bakso, dagang tahu. Kemana sih ah oh aing dagangan. Ruangan wae gitu. Gimana sih? Yo. Belum. Kok sampai mana wae atuh tadi. Ayo keur balap. Balap, balap. Naon, naon? Hah? Ayo perlu sedikit ieu teh urang teh dagang tahu, meuli comro, meuli getuk, tarigu. Aduh, kumaha emang itu nyamuk ah, ngomong teh. Iya, aing mah irit aing irit. Kan atunya helm nya, helm heula. Meh teu ditilang. Oh, sok. Ah, aya ku ayana asurim ngaliurkeun. Geus ah. Di Indonesia mah da aya si Duru. Ayana oge. Tulis we lah di kolom komentar apa aja. Saya kirimkeun ya. Jadi pertama. Makan. Ah. Aku di mana? Kamu siapa? Dua. Ah. Ah. Kamari teh urang teh ulin ka Pangalengan. Terus? Heuh, neang dulur urang ring. Terus? Balik balikna teh ka kebon heula neang ieu, neang kebon tapi si ku beurit, lawa beurit gitu mah. Terus? Ah, terus anu wae ini tidak tidak. Nah, ada tukang parkir, parkir. Parkir. Salah, 2000. Yo. Ya, Bang. Bon, yo. Bukan aing. Kebetulan aing tadi aing curhat sorangan meureun. Eh, Naon emang nek Asa di mana wae aing tadi ngobrol tadi ya sukan aing maneh tukang parkir. Eh, anjing. Sakumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Nyaho gregetna urang jadi orang Sunda. Nyaho awewe, nah bet ditanya, "Tos sunatan teh acan?" Wah. Guys, jangan lupa share, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis. Tinggal pencet subscribe, lalu bunyi loncengnya. Kinong kinong. Di Indonesia mah euweuh si duruk. Ayana oge. Heeh, sanu apa pang pang ieu keun. Anjing sukan aing, kebetulan aing. Goblok teh. Naon emang nek pulutus? Sia di mana wae atuh? Aing Aing tadi curhat sukan aing ke maneh gitu. Tukang parkir. Kumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Kamari urang beli bakso tahu si Mang dicarekan. Nah, awet carekan. Sebenarnya dagang bakso, dagang tahu. Mana ka hareup, udah ke tukang. Cia. Gregetna maneh jadi orang Sunda. Cek urang mah. Sakumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Nyaho gregetna urang jadi orang Sunda. Nyaho awewe, nah bet ditanya, "Tos sunatan teh acan?" Ah, nungguannya. Iya, iya.